Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng simkuring Muhammad Yogi Hamdani dina pangajaran bahasa Sunda. Dina materi semester 2 kelas 12 materi nu kadua nyaeta ngeunaan carita pantun. Carita pantun. Pantun. Naon bedana pantun dina sastra Sunda jeung pantun dina sastra Indonesia? Nah, pantun dina sastra Sunda teu sarua jeung pantun dina sastra Indonesia. Ari pantun dina sastra Indonesia mah nu disebut pantun dina sastra Indonesia, lamun dina sastra Sunda sasaruaanna teh nyaeta disebut saisindiran ya. Nah, terus naon cenah ari pantun dina sastra Sunda? Pantun dina sastra Sunda nyaeta carita rekaan nu ukuranna panjang. Carita fiksi ukuranna panjang seperti novel panjang. Janten caritana teu tamat saharita gitunya. Janten pami dibukukeun mah kanel. Terus gelarna secara lisan tur ngandung hal-hal nu pamohalan kawas dongeng. Jadi lahirna teh secara lisannya henteu dikarangna henteu ditulis tapi dikarangna jiga dongeng dicaritakeun gitu nya. Ngandung hal-hal pamohalan. Ari pamohalan teh hal anu teu asup akal. Misalkeun aya sato bisa ngomong, jelema bisa ngapung. Nah, itu kan teu asup akal nya. Seperti dongeng. Terus carita pantun biasana ditepikeun ku juru pantun atawa nu mantun. Dipirig ku kacapi, ari dipirig teh diiringi tur dipagelarkeun salira sapeuting jeput. Nah, biasana pagelaranna teh ti peuting lah bada Isya dugikeun ka saacan subuhnya sapeuting jeput. Sapertos wayang gitulah. Sajarah carita pantun. Iraha cenah mimitina aya carita pantun teh. Carita pantun gelar samemeh abad ka-14. Buktina dina naskah Sunda kuno Sanghyang Siksa Kanda Karasian anu ditulis dina tahun 1518 Masehi ngeunaan carita pantun teh geus disabit-sabit atawa disebutnya tos disebut-sebut ku kituna carita pantun dianggap karya sastra asli atau pituin urang Sunda. Teu sapertos novel mah kan kapangaruhan ku sastra Eropa, carpon sami kitu deui, sajak sami kitu deui, teras wawacan, guguritan, pupuh eta kapangaruhan ku sastra Jawa. Nah, pupujian kapangaruhan ku sastra Arab. Tah ari carita pantun mah cenah asli kasenian ti urang Sunda. Nah, dina carita pantun palakuna lolobana pangeran atawa putra Prabu Siliwangi ti Karajaan Pajajaran. Jadi tokoh utamana teh seueurna teh ngeunaan putra-putrana Prabu Siliwangi. Terus waktu jeung tempat nu dicaritakeun lolobana dina mangsa Karajaan Pajajaran atawa Karajaan Galuh. Kira-kira abad ka-8 nepi ka abad ka-13. Nah, kangge runtuyan carita pantun aya polana. Naon wae caritana sacara gurat badag pola caritana teh sapertos kieu. Nah, nu kahiji aya nu disebat miang. Nah, miang ieu nyaeta si satria atawa si tokoh utama teh ngalalana, berkelana, keluar dari zona nyaman gitu nya. Milarian pengalaman di luar. Ya, nah, terus tos miang aya ujian. Janten salami si satria atawa si tokoh utama ieu teh berkelana pasti menakan halangan harungan ti musuh, menakan hambatan. Nah,
tos aya halangan harungan ti musuh eta, tos pasti si satria ieu teh bisa ngungkulan halangan harungan, artina bisa ngarengsekeun masalah. Lamun teh aya musuh ngajak gelut bisa menang, perang bisa menang gitu nya, dilicikan teu kapangaruhan gitu nya, tungtungna menang. Nah, pami atos tiasa ngungkulan halangan harungan, nah aya nu disebatna pasemulang, pola mulang. Nah, di dieu pasti dina perjalanan ngalalana teh si satria teh ngadahup ka hiji putri atau bersatu nikah gitunya, nikah sareng putri. Nah, tos nikah sareng putri, endingna rata-rata happy ending nyaeta ngadeg jadi raja, atawa si satria tadi nutos berkelana kenging masalah tiasa ngungkulan masalahna, tiasa nikah sareng putri, tungtungna janten raja di karajaanana. Boh kerajaan asalna nu manehna boh deui kerajaan ti si putrina. Nah, rata-rata happy ending. Mung tina seseueurna judul carita pantun, jigana aya hiji carita pantun anu sad ending atanapi sedih endingna teh, nyaeta carita pantun Sulanjana atanapi Dewi Sri nya. Anu janten tokoh utamana si Dewi Sri, anu endingna teh kedah pupus nya. Nah, struktur carita pantun tanapi bagian-bagian carita pantun. Sanajan dicaritakeun secara lisan, henteu dituliskeun, tapi pasti aya bagianna. Nah, nu kahiji aya nu disebat raja. Nah, raja ieu mah teu acan lebet kana caritanya. Jadi, raja nyaeta ciri mangkat carita nu eusina sanduk-sanduk atawa menta izin kanu kawasa. Nah, janten sanduk-sanduk menta heula izin ka Gusti Allah misalkan nya. Nah, terus ka para karuhuna. Nah, sangkan salila mantun teh lancar. Teu aya halangan harungan misalkan. Kan carita pantun teh ieu kapungkur mah ieu teh sakral. Janten si juru pantun wae oge sateu acan mantun teh kedah puasa heula. Terus dina pagelaran teh kedah aya sasajen. Nah, supados lancar, henteu aya halangan harungan, misalkan teu nuju rame-ramena nyarita ujug-ujug aya nu kasurupan gitu nya. Tah sangkan teu kitu. Nah, janten aya heula raja. Sanduk-sanduk atau minta izin kan Maha Kawasa. Bagian raja ieu sok dihaleuangkeun atawa dinyanyikeun ku juru pantun jeung dipiri ku kacapi nya. Nah, kumaha bagian raja? Mangga urang sakseni. Dagungnya peralun nada jemar pangampura kalukur kanu mayungan kahanap kanu ngamparan kanu ngusikeun kanu ngobahkeun badan simkuring. Bul kukus menung kemangung kaluhur kasang rumuhun batara guru yang ibu kahanap kasang batara gangga yang ama. Dek nyangakeun sang wangi ras putih sapulukan asup sari kanu sakti asup rasa kanu kawasa. Pangdongkapkeun pinerja kaula ku kasih namaning menyan. Meni raja hing pamunah aki, raja hing pamunah munah kayu, munah batu, munah imah, munah lemah. Munah raga katut nyawa, munah diri katut cai, munah halangan harungan. Pangcalikan liman putih, nu calik di hati putih, nu lungu di alpupuan, tiluhur batara mamut, di handapnya radat bodas. Lamun sanginep di jero jadi tunggul peneguhan, jadi tangkal kepedasan, jadi tunggul ning rahayu, jadi tangkal ning darajat. Jadi sasaka Sumedang kenyataan ujung kulon.
tokoh numuk numuyang anu bulenang wong dadewong meneka di tunggang mati. Mau ngamuk datang amum, gajah galak datang depa, orai laki sia numpi, orai libung sia nyalindung. Manga cangcang manga kerong aki kuring minta disarengan mala. Eueuh mala nu nyarengan salamet anu nyaksian. Mul kukus menung kamangung kaluhur kasang rumuhun. Kasak hanap kasang batara, sang batara, sang batari, sang batara susuk tunggal nu babak di kahyangan. Kulunguh tanpa buana, aci bumi, aci buana, aci tuma belang paksa, ane wong, ane wansana. Cihaliwung nu nyang idul, nyang hulu ka gunung semung, cisadane nu nyang aler, nu nyang kanusa larangan. Kabeh wetan kalipet sang kiruh ti hilir ti girang ti tengah canemrang herang. Nuncep di bagal serengenga dewata dua bisi diajar rena hejona motong catang kemalingpang. Meperan siungna sang rawala di buana panca tengah roh yang banga roh yang bangu roh yang katali mendang roh yang katali mending. Kabat sukat, kabat cukit, papiyu, bayu pitutur, bisi aya cair, ragragan ti pasir, bisi aya bumi, anu kalupat, kalepit, anu garanggangan, anu garongbongan. Nepus bangkung kadal meteng, rek menta dipangrajakeun, pangnulakeun, pangmunakeun, direkakeun cukup manik astakina, numuka semah peliwat jalan, biar sabuka siang. Pating dalangdang pating haluang ronghok nu menta dilelakonkeun insu 3.000 suan kapitu belah ari nu kagunganan Prabu Anom Siliwangi Pajajaran. Sagpangrajahan. Tah, nu neme disakseni teh nyaeta contoh raja dina carita pantun. Ayeuna bagian carita anu kadua, ieu tah ieu mah tos lebet kana carita intina nya. Nyaeta narasi. Narasi teh bagian carita anu ditepikeun ku juru pantun keur ngagambarkeun kaayaan atawa kajadian dina carita. Dina nepikeun narasi aya nu digorolangkeun, artina henteu dihaleuangkeun, dicarioskeun biasa nya. Aya oge anu dihaleuangkeun. Nah, sapertos dina dongeng, dina novel, carpon, pasti aya narasianya. Jadi ngegambarkeun heula kaayaan alamna, kaayaan waktuna, suasanana. Nah, dina carita pantun ge sami aya narasi. Kumaha cenah narasi dina carita pantun? Nah, urang sakseni deui. Samangsa srangenge sumirat di belah wetan nyingraikeun lalang sepeuting. Angin subuh nyecep tiis sumeleket niruk di jantung. Manuk recet diserada dina tahan. Dunya nguliat ngabageakeun datang na beurang. Moncorong ti belah wetan sang surya medal. Ngahibaran bumi alam anu pinuh ku rahmatna Gusti. Ditilik ti katabihan, disawang ti kaangangan. Ngarunggunu keraton Pajajaran. Keraton Pajajaran anu subur makmur gemah ripah loh jinawi. Teu kurang ku sandang pangan bunsir leuit loba duit dunya berana teu kurang inten jamrut sutra dewangga. Tukang tani pada sugih mukti, tukang dagang pada berat beunghar, tukang gawe ti brahate. Tukang tani pepelakanana ngajajar ke belah wetan, pelak kacang ngajarangjang. Tukang tani ngajajar ke belah kulon, pelak jagong patengtongan, pelak jame ngaberes ke belah kaler cen 2 tangkai. Nyalikan anak kursi gading gilang kancana ngasta kerajaan Pajajaran Sri Nalendra Raja Agung. Anu disemah ku sedana para raja-raja sadaya.
nuju kempelan di paseban panuratan setinggil binaturata. Kagedengkeun prameswari gelis mani andalemi anu gelis Padmawati. Kagungan benteng nagri pahlawan negara anu kasebat. Gelap nyawang siderengan kidang pananjung. Gelap nyawang anu reret kadya banteng rinat kaya macan gebur kadya bentang timur. Kalineng nak Sri Bagenda Maharaja anu nuju kempelan di paseban panuratan setinggil binaturata diriungku para tamtama sadaya. Tah panginten eta contoh narasi dina carita pantun. Nah, ayeuna aya bagian nu katilu nyaeta dialog. Nah, dialog mah nyaeta guneman atawa obrolan atawa pembicaraan antara hiji tokoh jeung tokoh sejena. Nah, ieu mah hampir sami sareng teknik dina ngadongeng. Janten si juru pantun dipiharep kedah ngawasa teknik-teknik nyarita nya. Misalkan antara tokoh A sareng tokoh B teh kedah aya bentena, boh tina sorana, boh tina lentongna, boh tina gaya nyaritana. Nah, teras tak kumaha cenah dialog dina cerita pantun. Nah, urang sakseni deui mangga. Kalineng nak Sri Bagenda Maharaja anu nuju kempelan di paseban panuratan setinggil binaturata diriungku para tamtama sadaya. Kakang Senapati Dimalan. Kakang Senapati nyangakeun semah keweningan silaturahmi sabdaning plemarta salira dambal pagusten. Katampi ka kaulanun abdi dalam prameswari Padmawati nyangakeun semah keweningan kasalira dampa pagusten. Gelis katampi bojo akang nu aya naon kempelan di paseban panuratan setinggil binaturata sumangga gerawartoskeun ka wajah balad sadaya. Kieu akang kumpulan di paseban panuratan teh siji perkawis kali perkawis. Saperkawis nagerakeun rasa syukur kada datna Gusti Nu Maha Agung anu parantos maparin kurnia sinerangan kanikmatan ka urang sadayana. Leres kaulanu, leres. Atuh kalihna tidinya akang dina waktu ayeuna boga anak anu kasebat Raden Muning Laya di Kusumah Prabu Wirakanjana. Geus rada dewasa. Cobi angkira nu kasep Raden Muning Laya. Tah eta contoh dialog dina cerita pantun. Nah, terus salianti dialog guneman antar tokoh nya, hiji tokoh jeung tokoh sejena, aya oge nu disebat monolog. Nah, monolog nyaeta guneman atawa omongan hiji tokoh ka dirina sorangan. Jadi jiga nu keur ngalamun atawa jiga nu keur nyarita sorangan. Tah kumaha monolog dina carita pantun. Nah, mangga urang sakseni. Aing mah nyana pikieun momoal pipilweun lah. Hirup kebina-bina teuing lah. Anas aing tiba heula teh sakola. Sakola menang 3 tahun tamat. Ripuh. Hah. Dipikir-pikir bagi kapikir di dunia teh geuningan ngan ukur ngumara. Aing rek pipilun kanu jalan teu bager, ngaleos se premios we nuna. Bapak lengser keluar lah, aing mending digawe di rumah sakit. Tah,
namanya sakedik contoh ngeunaan monolog. Nah, terus nu bagian salajengna aya deskripsi nya. Nah, dina deskripsi ieu nyaeta bagian anu ngagambarkeun tingkah paripolah tokoh carita dina hiji kajadian. Bagian deskripsi sok dihaleuangkeun ku juru pantun, jadi sok dinyanyikeun nya. Nah, terus dipiri ku kacapi. Nu mantak ieu bagian nu sok disebut papantunan. Jadi tah ieu bagian deskripsi ieu anu sok disebut papantunan teh. Jadi carita pantun ieu nyanakna tina ieu tah bagian deskripsi. Nah, bet disebut papantunan kumargi kekecapanana biasana murwakanti nya jiga sajak gitu. Nah, nu kumaha cenah contoh deskripsi dina carita pantun teh? Nah, mangga urang sakseni deui. Raden Muninglaya sumpingna ka kraton. Sigiti celana panyi kejati celana suat ngalampuyang sutra kemang. Sinjangna Purbanagara turis treres wiru-wiru sira karilu di juru. Dirapat ku inteng duket sinatarik di sisina ngemat belitan kancana baju takwa melah dada kancingna para suntika keris parung ganya wulu. Lu keris sangalikur panyangna satunyang kidang eta keris dedemitan esina jurig saketi. Salaksa duruik sana pamortogog di congona gagak ngelak di tengahna batu lampa di ganjana patragitri di sipuhna. Kakawayan panai lomas lanean macokan samping sing turutut sing teretet dasar menak pajajaran. Geus kitu Raden di udang-udangna batik manyinyong nolna pang juga perang jiga dugan sabeula. Ulin make ginasihan angkat make pangabaran. Ditungtungan kuwas kunyem make mani rakim letik gujrud sakur nu kalarung sakur nu kaliwat. Ku kasepna nu kasep dan Muninglaya kasep ngalempereng koneng. Nah, namanya eta contoh deskripsi dina carita pantun. Oh nya. Terus sarengsena carita sagemblengna seluruhna tos tamat caritana misalnya. Nah, aya deui rajah. Janten rajah teh kabagi dua, aya rajah pamuka anu tadi kita sanduk-sanduk anu maha kawasa, aya oge nu disebut rajah panutup. Rajah panutup sami sanduk-sanduk deui kanu maha kawasa, terus para karuhun. Kulantaran carita pantun ieu tadi teh rata-rata seseueurna secara umum nyaritakeun ngeunaan rundayan Prabu Siliwangi nya. Nyaritakeun zaman kerajaan Pajajaran, zaman kerajaan Galuh. Nah, bilihna patali sareng sajarah, patali sareng babad, aya memang tokohna teras kacaritakeun nah henteu sami sareng kanyataanana. Nah, janten aya nu disebut sanduk-sanduk ngentah hampura deui dina rajah panutup. Nah, panginten eta struktur carita pantun, bagian-bagian carita pantun. Nah, pamungkas tina sababaraha puluh panginten dugi karatusna judul carita pantun. Secara umum aya 4 judul carita pantun anu kawentar kasohor dugi ka ayeuna masih populer keneh. Nyaeta aya Ciung Wanara, Lutung Kasarung, Dewi Sri Atanapi Sulanjana, terus aya Munding Laya Dikusuma. Nah, panginten kangge contoh-contoh nama ieu ke dina panglawungan salajengna atanapi hidup tiasa mangga milarian deui ngeunaan carita-carita ieu di internet atanapi YouTube. Nah, panginten dicekapkeun sakieu heula kangge pedaran ngeunaan carita pantun. Mugia anu tadina teu acan terang janten terang, anu tadina tos terang janten nambih-nambih mundel pangaweruhna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.